Lain ieu teh. Saya nu kurang masak teh. Naon? Oke we lah. Kurang ngangguran si Kohar. Nir, si Wajid yang si Belentung keur naon itu euy. Ya keur masak, aku aing nuturkeun ka itu ah. Sugan eta. Nah, ini tuh Mang Wajid urang hayang mantuan euy masak teh euy. Aduh kumaha euy. Oh, tadi teh rek ngagroan maneh, tadi nama teh. Kan kualatan oh maneh nyamperkeun da ieu mah. Ya, sok tuluykeun masak. Kumaha kieu kieu we nya tuluy. Heuh, sok koreh-koreh. Salam eh salam. Assalamualaikum. Eh sia lain kitu. Kumaha? Teh salam salam. Salam salam. Si kehen. Kudu kumaha? Aing oge. Sia mah. Kudu kumaha maneh?